gedingin eta ballukar harga ndo hayam bikinrekel nubaroroga usaha kue jeung cemilan anu make bah dasar No hayam di Kabupaten Canjur kudu muter otak dinmertahanken ushana nyeeta kucara ngurangan produksi je ngalitikan ukuran kue sanajan Ki cek nunya rien kue omset ushana yiroro 50 te 80%tina kauntungan ngajual kue nah. harga nogg hayam anu mahal di pasar tapip tiluribu kilo mengaruhan karena sejumleng pelakuaha kue jeng cemilan anu make bahan dasar endndo hayam kawasanukaranpanku salah satu orang pelaku UMKM di desa Hegermana Kecamatan Karang Tengah Cianjur di tempat saban bulana kudu make bahan dasar nogg hayam tilukha atau niti o 45 kilo tapi kiwari ukur make endendo kurang tihiji khas di Lantaran harga nogg hayam anu bekinga jauh tepikatip0.000 saaban kilo. Etta kayante ngaballukukaken pengusa kue kudunyi Armang Pirang Tareka. sangkan usana tenepi kang emrekg. Ari tareeka na nyatang urangan produksi kue turta nga letikan ukuran kue, Laaran upamahar gan detailai kenang usana ditinggakenku para konsumen. Sajeroning Kituute sakkumna kue Kiude cemilan anu dijena ngaub gen bah dasar Nog hayaam. Numatak harga nog hayam anu ngajau teh mengaruhan pisan samalah ngancam. Balukar harga naik teh daya beli masyarakat jadi ngurangan, lianti itu omset atau keuntungan tina hasil ngajual nage nyirorot tepi ke 50 persen. Dampaknya besar sekali ya Pak ya, karena e, semua produk-produk dari Hokika ini semua menggunakan bahan dasar telur. Apalagi sekarang harga telur yang sangat melonjak, dampaknya saya mengurangi produksi. Satu, kedua, Uh, mungkin dari dari produk saya sendiri dikurangin ya uh, bukan dikurangin telurnya pak tapi saya kurangin uh, bentuknya itu itu strategis dari penjualan saya karena kalau saya naikkan harganya customer komplain ngajauna eta harga nu hayam teh karasa teu wajar lantaran ngajelok pisan turut tadi rong selaku ketak pindah harga Menyaringan kue miharap pemerintah bisa au ngungkulan eta hal sangkan harga nu bisa stabil Heri Setiawan, Bandung TV.